Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepangkeun wastapun Padilla Agni ti kelas 12 MIPA 5. Di dieu simkuring bade mintonkeun drama monolog anu judulna Ngeunteung karya Teddy Muhtadin. Wilujeng nyakseni. Manehna jongjon ngeunteung neuteub imut kana bagian-bagian beungeut jeung awakna. Imut, kerung, jebi, jeung sajabana. Ih, geus pencenis deui ieu tanda cinta teh. Tanda cinta nu teu bisa dibobodohan teh ya. Jarawat meuni beureum kieu. Pencet kitunya. Tapi sieun peurih. Antep wae. Tapi asa ngagokan deui. Ke. Asa jadinya deui ieu teh. Geun urang ingkeun nepi ka asana jiga cinta kuring ayeuna nu keur ngacambah kaluar dina kulumutna. Mudak cahaya anu sumorot anu aya dina soca anjeun akang. Nya bener geuning. Asa jadi panyari keur beungeut kuring. Cek batur mah kuring teh ngalaka indung. Cek bapa ge irung jeung alis kuring teh nyeples pisan ka pangambung jeung kening mamah. Tapi gado mah ngalaka enin nyaeta nini kuring. Naon deui nu jiga mamah teh? Oh nya, biwir jeung buuk. Jiga kembar cenah kuring jeung indung teh. Tah, lebah awak mah jigana ngalaka bapa. Malah lebah lempang mah cekih pisan pada ngagara reblay. Saur Mang Omen mah kuring teh fotokopianna bapa. Nya bapa ti saha deui lamun lain fotokopian ti bapa nama ti aki kuring. Cenah eta oge da kuring mah teu kungsi patepang. Kabujeng anjeunna ngantungkeun. Mugia iman Islamna ditampi dipikaasi ku Gusti Nu Maha Suci. Amin. Eueuh saha eta teh anu kaluar tina kalangkang beungeut kuring? Walah, meni loba kitu ambuing. Oh, kaharti ayeuna mah. Pan dina diri kuring teh aya mamah, aya bapa, aya aki, aya enin, aya baho, aya karuhun, jeung aya walungan cinta anu ngembat panjang deui. Panjang pisan ngaliwatan abad-abad carita kahirupan eta walungan teh. Ngocor ti Rama Adam sareng Ibu Hawa, teras ka karuhun, ka aki nini, ka indung bapa, terus ngamuara dina diri kuring. Nya, aya cinta aranjeun dina diri kuring teh. Muhun insyaallah ku kuring, ka nyaah, ka deudeuh aranjeun anu aya dina diri kuring teh baris dipiara ku kuring. Walungan cinta eta teh ku kuring bakal dijagi. Moal dikotoran, moal digegeuleuh. Mugia Gusti ngaping ngajaring kana diri abdi. Amin. Ayeuna mah hate kuring teh keur meujeuhna bunga. Cinta anu mekar dina dada dibarengan ku jerawat anu melentung dina ieu pipi. Gerang ngaranjekah, terus ngembangan, terus anakan. Eta walungan cinta teh nu ngamuara dina diri kuring keun sinanga ngumalir terus ka anak incu, ka buyut, ka bao, jeung ka panghandapna. Pancen kuring ayeuna mah bajuang sakuat tanaga sangkan eta kasucian wahangan cinta teh teras ngalir ka samudra rahmat pangeran insyaallah. Ieu jarawat
beki asap ieu hate beki nyanyautan. Akang, ari akang ayeuna aya di mana? Mung sakitu anu tiasa kusim kuring ka pihatur, hapunten bilih aya kalepatan. Hurip Sunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.